Betul tidak? Ya Allah ya Karim. Tuh dirubah. Sabab naon? Sabab ternyata istri salehah, istri yang baik, istri masuk ke surga bukan karena sholatnya. Betul, ngalaksanakan sholat lima waktu, saum di bulan Ramadan. Tapi nalika eta istri taat ke suami, hati-hati ke suami, maka saur Nabi, silakan masuk lewat pintu surga manapun yang engkau inginkan. Alhamdulillah. Oh, aing mah gitu. Betul tidak? Oh, ini mah manggil teh bari solana gerebek. Yanto kan dia Yanto. Aya Mang Yanto? Hah? Mang Maman aya? Aya? Eh. Aduh, saya kumaha? Kali tadi suantena kori. Rawasan enggak? Ih, atuh uih ka bumi ge benten pas buka pintu. Mang. Kadia sakedeung papah sudah tidak kuat. Itu pangarsa teh. Diwalar ku istrina, istrina ge koriah. Kela sakedeung keur masak kok asing safapo. Geus bawa ke rumah sakit gitu. Allahu Akbar. Oh, da teu sarua atuh teu kawas polisi. Ayeuna polisi di luar tegas ka imah. Prit. Oh, langsung kartu kuning, kartu merah. Tidak, beda. Di dia makan orang mah oh dengan direka-reka. Tapi tadi bentuk hati-hati suami istri di mana manggil, manggil dengan panggilan yang mesra dengan penuh kasih sayang. Sehingga kayak cerita kisah kasih kosah koseh. Benar tak? Insya. Siap tuh manggil suami penuh dengan kasih sayang. Ah, sini boro-boro. Bebeb. Ah. Geus kolot ge anger nya. Pas ngomong adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fafah, sudah azan. Naon balas jawaban si bapak? Jangan, jangan dulu. Janganlah diganggu. Ah, kalau kena jawab eta. Milenialnya. Ya Allah ya Karim. Tah hati-hati. Atau murang kali kamu jadi orang tua kudu hati-hati. Diparentah ku orang tua, jang pangmeulikeun cengek langsung geruduk. Jang pang pangpelkeun bumi langsung diepel. Siap? Ning pangmeserkeun gehu langsung. Sabab naon? Eta bentuk hati-hati, insya Allah lamun aya hati-hati di rumah bahagi bahagi. Oh, da ayeuna mah zaman riweuh bener Bu. Budak teh ayeuna mah kana HP wa, kana HP wa, kana HP wa. Cing rek nanya ya, ece lah ece, urang sadaya lah nya. Sering buka HP atau buka Al-Quran? Wah, mana tadi? Tes, tes, tes. Sekali deh, sekali. Sering buka HP, buka Al-Quran? Tong kasudon Ustaz, dina HP na aya Al-Quran. Oh, rek baca Al-Quran dina HP, aya WA ti mantan, teu jadi maca Al-Quran tuh. Leres teu? Makana kudu buka Al-Quran. Al-Quran. Bacalah Al-Quran. Insya alhamdulillah. Subuh-subuh main HP, isuk-isuk main, berang-berang main, sore oge muka, peuting oge main, ngajina dina, wiridna dina, maotna nyepeng. Amin ya robbal. Sekali amin keun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kersana cemimin maot nyepeng HP. Ieu maot nyepeng HP. Nah, gitu. Maka mulai teh rubah. Insya rubah sebab naon? Sebab ternyata dina HP teh seueur manfaat tapi lebih seueur oge madorotna. Betul tidak? Bisa digunakan kanggo majelis taklim, buka YouTube didinya aya dina YouTube aya kajian-kajian, buka TikTok, ece sok TikTokan dara? TikTokan teh aya artina ceu, naon artina? Tinggalkan kemaksiatan, tonjolkan ketakwaan. Ceu, naon TikTokan teh? Tonjolkan, tonjolkan eta, eta, aya geus kana eta deui.